Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Pasang jaringnya. Sri Baduga, Sri Baduga, Maharaja Rama, Prabu Siliwangi. Prabu Siliwangi. Kita bareng-bareng sama-sama ngamumule budaya Sunda, adat budaya Sunda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, wargi-wargi Sedayana. Pada hari ini kita berada di Desa Sukamana, tepatnya di makom dari Buyut Naron. Bagaimana keseruan dari perjalanan kami dan bagaimana kisah di balik seorang Buyut Naron? Apakah ada berbagai kisah yang mungkin bisa kita ambil pelajaran dari Buyut Naron? Saksikan terus Mapai tapak lacak karuhun. Yakin ka Gusti, percaya ke diri teu maupun cerita kolon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Noron. Jabina salar sama kirang terang gitu Pak. Jalaran nalika sesepuh kapungkur masih jumeneng kantos simkuring tumaros gitu Pak. Background atau napi latar permunggu anu aya di padukuhan Cisalak ieu Pak. Namun marantena oge mentok Pak. Mentok upami secara galur sejarah janten teu kadetek gitu. Mung aya salah seyo sepuh anu nguningakeun wirehna
permunggu di dia khususna anu gaduh julukan Buyut Noron. Dupi julukan eta Buyut Noron latarna nyaeta wireh marantena kembar, putra kembar. Upami dialek setempat di dieu panginten kembar teh noron janten nung turun gitu dilahirkeun teh. Kalayan marantena nguningakeun ieu tokoh teh salah sawios pahlawan Wadalan Sumedang. Namun alasan tiasa dugika dimakomkeun dieu wallahu alam rupina saurna nuju ngalanglang buana ka tepi Swiring panginten kapalihan dieu anu akhirna marantena hirup kumbuh di tempat ieu nya anu kasebat ngababakanan di lembur rupina kitu. Yang jangali ieu memang salah sawios tokoh seni oge. Margi di Cisalak ieu aya hiji pentas kasenian buhun atanapi peradaban anu diwariskeun ti Kapungkur anu kasebat Ibing Karuhun. Dia dilakukan tiap tahun sekali anu kasebat buku tahun. Malihan judul-judul lagu na oge teu kinten lokal gitu, teu kinten komplek. Margi upami ditelisik ka saban-saban pilemburan wilayah anu sanes aya sababaraha lagu anu teu aya gitu. Henteu ka kuping aya judul-judul lagu eta di lain wilayah gitu. Jadi sifatna lokal anu aya mung di Cisalak ieu gitu. Janten ku kituna eta peradaban tangtos anu diwariskeun ku eyang jangali eta sehingga kaseupeutuna natrat dugi ka ayeuna teras-terasan henteu kantos liren, henteu kantos kalangkung sataun oge gitu. Janten istilah ritual buku tahun digelar satahun sakali anu lagu-laguna kirang langkung 8 judul. Nyata diantawisna anu kahiji lagu Titipati atau anu kadua Papalayon, anu katilu laguna apa? Saliasih, teras Tunggul Kawung, teras Bondol Hejo, atu lajeng Raja Pulang, teras dilajengkeun kana lagu Bongbang, oge anu kadalapan Kembang Beureum. Anu salajengna aya anu kasalapan ieu mangrupikeun temuan baru rupina. Janten Kapungkur aya salah sawios tokoh seni anu mantena memang mangrupikeun pamibahasa ayeuna mah seleb anu nuju moyan harita. Aya lagu istimewa mantena nyaeta Kalakai Muntang aya. Nah, Kalakai Muntang eta memang produk enggal namun panginten aya hiji tokoh seni anu teu kinten mika sengsrem kana eta lagu. Sehingga ku urang dieu diabadikeun panginten digabungkeun kana rentetan lagu warisan anu tadi Pak. Ta eta manawi mohon atanapi langkung gamblangna langkung detail kalayan lengkap mangga panginten insyaallah ke dina kegiatan pagelaran anu baka sumping mangga dihaturanan sadayana supados tiasa nyaksen langsung kana pagelaran ritual Ibing Karuhun teh panginten. Manawi mohon alhamdulillah pakujanya parantos didugikeun naon rupi anu memang
di dia saban tahun sok dimulai mudah-mudahan eta nanti ngamumulena ieu budaya termasuk budaya seni orang Sunda khususnya Cisalak memang Tapagodos sareng di Jatinunggal umumna memang Kabupaten Sumedang mugia eta Kabupaten Sumedang teh memang kagambarkeun memang istilahna kota budaya. Naon margina kota budaya dugi ka desa oge, ka kampung oge, ka dusun oge seuring ngamumule budaya eta. Nah, mudah-mudahan ayeuna anu pimpinan ti luhur sadayana tiasa nguningakeun, tiasa ngiring ngamumule komo upami istilahna ngiring nanti melihara memang keayaan karuhun-karuhun orang di Sumedang khususnya. Amin. Gitu. Tiap tahun tiap kaping sabaraha buku tahun digelar. Perkawis buku tahun janten wing bilanganana atanapi kurun waktu teh untuk tangtos janten dilaksanakan setahun sekali namun jatuh tempona waktosna tergantung kesepakatan janten ngalangkungan badan musyawarah disepakati di etang-etang kusepuh jatuh pada tanggal sekian hari anu dilaksanakan gitu. Janten teu aya waktu tetap gitu. Pemisasihna Ulah Sasihna tiap sasih mah sasi hapit mohon janten nya hapunten anu kasuhun panginten teu tiasa ngadugikeun atanapi ngajelaskeun anu langkung gamblang gitu perkawis eta. Nah, terima kasih Bapak atas informasi yang telah Bapak berikan. Ya, Semoga apa yang Bapak ceritakan tadi mendapatkan berkah. amin. Dan bisa didengarkan oleh masyarakat di luar sana supaya tahu dusun Cisalak ternyata ada di balik cerita tersebut ada dusun Cisalak yang mungkin Amin. Bapak ceritakan tadi. Terima kasih teman-teman yang sudah menonton tayangan ini. Silakan langsung menghubungi Bapak Effendi tadi Ya, jika ingin berkunjung ke makom dari Buyut Noron. ya, Buyut Noron. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.